Bos, ente nu ngalaporkeun anjing. Saha anjing? Urang konten yang meresahkan warga cenah. 20 pohon anjing dilaporkeun. Bos. Menghibur, menghibur. Meresahkan saya sana, Bos. Ya, aing nanya ka sia goblok. Aing meresahkan teu anjing. Tambah soco. Sing balik monyet. Goblok anjing. Ah, ieu nu karek kahiji heuh. Heeh. Tah ieu warga kahiji tah ayeuna nu Warga kadua kadua. aing. Anjing. Sia, aing ngaresahkan teu anjing. Eta nu kadua goblok. Coba tanya-tanya, ih, Meresahkan tuh, tanya. Meresahkan tuh. Lucu. Ulah lucu, nu katilu katilu. Oh, nu katilu heula, nu katilu. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Anjing. Lain si anjing, aing ngeresahkan teu anjing. Kamu. Salah anjing. Tuh. Mana nu ngaresahkan? Salah anjing. Aing Terhiburnya. Iya terhibur pisan. Jawab anjing. Jawab goblok. Siapa? Teu anjing. Ah, goblok.